Bismillahirrahmanirrahim. Wa waktuha jeung ari waktuna itu niat fi ghairihi dina lianti itu wudu eta awalul ibadati dina mimitina pirang-pirang ibadah illa fi saumi kajaba dina puasa fa innaha da saesuna itu sauma tegasna niat puasanya mutaqaddimatun eta anu diheulakeun. Lah kitu atuh. Mutaqaddimatun eta anu miheulaan alaihi kana itu puasa, kana puasana. Li usri muraqabatil fajri karena hese netepkeun ngintipnya bahasana di dieu mah karena hese ngintipna waktu fajar. Titik wasohi hujeng ari kaul sahih eta anahu saestuna kalakuan sareng tingkah. Ulah kalinya atuh anau saestuna niat puasa azmun eta teh ngazam koma anu cicing ge ngazam koma niati dina patempatan niat titik wa ma hukmuhuma jeung anapan ari hukumna itu niat bahwa tahari itu hukum teh eta al wujub wajib goliban dina galibna wa min goyiril golibi jeng tina salianti anu golibmah kodun dabu terkadang disunatkan itu niat kama sepertikan perkara pigusdil mayiti dina ngadusan mayit titik waik wa kaifiyah tuha sarang ari kaifiyahna atawa pertingkahna itu niat eta takhtalipu beda-beda itu kaifiyah bihtilafil menwiji kalawan narima bedana anu diniatanana kasolati seperti keniat sholat wasawmi jeng niat puasa wahakata jeng etanya kitu dai cara puasa maksudna anliana nyakitu dai anu liana gitu seperti kan sholat jeng puasa titik wa syartuha jeung ari syaratna itu niat eta islamun nawi islamna jalma anu niatna wa tamyizuhu jeung hidangna itu sinawi wa ilmuhu jeung nyahona sinawi bil manwiyi kana anu diniatanana wa adamu itianihi jeung ulah itian mengadatangkeun maksudna ngalakonan itu sinawi teh bima kana perkara yunapi anu nganapikeun ieu mah hak kana itu niat bi ayastashaba kurekaan yen ngalanggengkeun itu sinawi hak kana itu niat pil kolbi dina hate naonana hukman hukumna wa allatakuna jeung yen ulah bukti itu niat teh eta muallaqatan anu di gantungkeun anu dicantelkeun titik pain kola maka lamun mengucap sinawi insyaallahu kana lafad insyaallah insya lamun mangersakeun saallahu taala gusti Allah taala pain kosoda maka lamun mangamaksud itu sinawi ataliko kana ngagantungkeun niat awutliko atawa dimutlakeun itu niat lam tasih hak tah henteu sah itu niat awi tabaruka atawa ngalap berkah kana ngalap berkah ya. Nga maksud kana ngalap berkah sohat tah sah itu niat